kita bisa bertemu lagi. Aing poe ireng rusak nama sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damang Sarip. Saya Tang. Damang saya. Tang Dani. Oh, mangga. Saya Dani mana ya? Dani di Babakan Ciparai. Mohon. Kuma masih kene ka Bangkok ayeuna? Kurang. Ka Bangkok masih kene. Dani tuh ngarasa di pek-pek. Cik mana tuh tarucingan lah. So, mana abdi buat tarucingan? Eta teh tarucingan segitu saena. Tok atuh naon teh tarucingan aya? Mun tukang beca. Maha tah. Aya tukang beca rek dibayar 15 juta dititah narik tapi embungeun naon sababna? Oh kitu. Cik. Naon sababna? Naon sababna nya? Tah eta. Tukang beca na lolong meureun. Eish, teu beuntah biasa. Beuntah biasa. Mohon. Sukuan. Aya biasa. Kebujuran. Ah geus aya kabeh melengkap. Oh kitu. Oh becana meureun. Teu becana biasa, alus. Ah. Make ah. Becana alus, kuat becana. Naon deui? Oh banan. Aya ban biasa. So, ek dibayar 15 juta, tapi teu daekeun. Teu daekeun nya. Narik namureun kapal tilu meureun. Ah, henteu. Deukeut deui. Naon cik? Aduh. Naon atuh? Tukang becana beunghar. Cik tukang becana naon 15 juta. Aing ge kamari muli surabi 15 miliar. Tukang becana beunghar. Naon? Depan barang ditawari 15 juta, naon nya 15 juta? Dibukakeun dina tukang genjok da anak genjok. Deleh ta dolar wungkul. Aya dua karung. Rewas di penumpang. Aing maneh naon ge beca apan? Aing mah sehat. Hobi weng macam ni ngabeca. Mereka giving jami lain. Aduh. Nah, makai seri. Ah, dah ingat teribu kau ya. Giving. Ulan. Cerita ya. Anu lolongnya. Anu lolong. Yang nu mau nu tu bisa lempang bang. Anu tu bisa lempang kata dia di punggu. Di punggu katanya. Jenis lolong kata tadi dijengken panuntunan gitu. Jangan nombin tanah teh awas logat kejeng maneh nanti ya. Terus ayah domba awas domba ketabraknya mengko maneh pas jangan nombin teh ayah awewe sianya cina nah bisa nyawa gitu mana ayah awewe oh eta caca legang cina luhur ke depan nuk maneh nu nanya maneh nu ngejawab. Eh mana jelema lain lain orang ibu ah kemana wae lain eta jeng ongkong nanya kok dijawab. Aing sih kurang guru kumah tuh. Tuh, gitu. Alah, rupa-rupa wae. Eming tarik sekar ke datang, enaknya. Dara. Eh? Dara. Buat cerita tuh. Mohon. Nya duka. Dong, Eming aman. Nggak, sami-sami. Sok tuang di cucung gue. Waalaikumsalam. Aduh, iya nu bageur mah. Sareng saya. Ibu Niken di Marga Haju. Ibu Niken, duh rada power ya. Niken. Oh iya itu saya taruh cingan, abdi gaduh dua ya. Mohon gaduh dua ibu. Anu hiji naon lemesna irung. Mohon. Barasunda. Anu kaduana naon bentena Siti sareng Situ. Tara bingung ya. Eh pas anu hiji doi domba naon itu katingali. Tah, domba anu leungit ini bu. Hiji-hiji wehnya bentena Siti sareng Situ wehnya bade nganjang ka Siti mah seluna heula panginten rumah ka Situ sukuna heula. Oh gitu ibu itu tuh kayak gitu bade nganjang ka Siti huluna heula kumaha ibu teh. Assalamualaikum masakan heula tong tepat ayeuna atuh. Mohon terus nah domba anu teu katinggalnya domba anu nyumput. Mohon. Pas ari eta ari lemesna irung naon? Pitak. Sames. Naon, Bu? Rerompokorong. Mah ari ibu rerompokorong cenah. Rerompokorong. Sae ibu. Mun teh saya eta lah. Atuh nyanyi dewe ayeuna mah. Atuh panginten upami kitu mah lemesna bujur teh gudang wadu, Ibu. Mangga, Bu. Ya tetarucingan tidak loba dinya. Ya, kunaon atuh tetarucingan urang dah seueur atuh tetarucingan teh? Seueur pisan.
ring lah cek si Kusman anu sok aneh mah. Si eta sok araraneh dongeng teh baheula mah geuningnya. Geuning poek geuning jelema jadi butung ngan makanya awewe ibu-ibu tante-tante jadi butung. Plus teu asa-asa cenah da ka tempatnya meureunan mun di urang mah tempat puskesmas kitu nya. Cuk. Aya nu saurang juga make baju bodas juga dokter pisan. Aduh, sungguh jual dicabakan. Dok. Aduh menyeri betul, ya teman sanes betul. Ah, perlu didampingi ke sanes dokter. Jadi saat wisata, aduh, kemana wah, ya tuh sakit rupa-rupa, gusti. Halo. Halo. Ya. Maybe. Yuk. Hai tadi saya ayah, iya nya, tutar rucingan aki-aki ragrang murah saya. Mohon. Nahan gue mah kawan. Aki-aki ragrang surak. Ya, sama itu bapak. Kunaon? Itu Trisna Yuwono lain. Ya sanes. Ya sarang saya. Murah-murah mereka lain. Sanes. Nama disurahkan pak. Duka tuh. Iya nama ke duk. Hari itu kunaon menikia atuh. Nah para pendengar, selamat mendengarkan Radio Mara di Bandung. Saya Kang Ibing di sini dikawani oleh anak-anak Damas. Di sini ada Nanang, ada Didin, ada Asep, ada Wida, semuanya orang-orang yang terkenal di RT-nya masing-masing. Mereka-mereka itu mengirimkan salam buat semua pacar-pacarnya masing-masing. Untuk Ani dari Nanang, yang mengucapkan salam sayang. Besok kita ketemu lagi. Aduh. Untuk Yeti dari Birawan, dengan ucapan cek si Yeti teh, itu si Dite yang ini lo bebegik. Alah, si Birawan lucu sebenarnya mana itu Birawan banget itu benar. Lain bohong orang pengen pemajikan mana rindu wae. Pemajikan mana yang nih itu kuat seneng lima itu benar. Itu pangis apa ya wajah aluh asal lengitin samsak. Oh kergebugen. Sudah banget banget tanyokan sih. Laitan kak orang yang ngaduh. Sokarunya ibu dak ngadarongin gitu teh. Kumaha kang cenah abdi mah pun bojo ka abdi teh cenah teu mere pisan budi. Nah kunaon kitu mana boga dosa naon teu Kang abdi mah. Paling geunaun nya wajar ya teu mere balanya mah kitu. Lain wajar eta sia kuncina teh sidik. Aneh teh. Ewe jar gawe di PT kan ku kulintingan di sekretariat Damas. Halo. Campurasun. Campurasun. Ya, rampes. Rampes teh malam Jumat nih urang sok eta rampes. Mulu menyang dagang rampes. Kang ngawatasan. Mohon. Amu teh am ayana naon? Daerah naon? Aya malian geu nonton. Nonton naon? Astagfirullah si amu eta kolot-kolot kana lajo kauruan. Pada pareuman si amu abus sih kana jero seuneu eta paes seuneu mah. Sekali lagi di musim kemarau, jaga-jaga ya semua-semuanya, jangan sembarangan membuang api kompor pademin, itu yang penting-penting ya. Yang bisa nyetrum-nyetrum, lihat kalau ada kabel-kabel isolasinya, tutup isolasinya, itu yang penting. Karena apa, ini musim kemarau, banyak kebakaran biasanya pada musim kemarau ini. Jaga hati-hati, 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 hati-hati semuanya, be careful. Oke, Ekoy. Nah, sebuah lagu buat Anda sekalian, untuk Neneng Fidi. Anda mendapat kiriman lagu dari seseorang yang sedang latihan silat. Lemah mungkin si Birawan silat. Oke, okay, untuk Ani dari Nanang, dengan ucapan sekali lagi, Ani, ulah acuh teh kakang Nanang ayeuna latihan teh. Ani hayang naon nyarios we. Nyarios we naon hayang naon ge, bukan Nanang mah. Mah burung ditolak. Boro-boro keur mereka Ani, Nanang ge ripu. Aduh, gusti. Jauh si gan-gan sarwana. Aduh, kaitu kadi tengen. Hush! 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 Nah, aduh, kabeh siatnya digebuku jerus. Gan-gan. Tapi orang maksud lah, udah masih jelma rupa-rupa. Itu para ruguh. Nah, boro-boro soleh. Ampun, jauh si Asep ngaguruan di Sumedang, ngapoy bulak balik ke Bandung. Ampun kalau kan nyampurkan nih Kang rektipeser bumi abdi engkau siat bibirin tiker kawin enak pernah putus yang dijual ima tepuku pisan mana ima bisa tau nih semenang Kang ulah tersumpingnya ayo ditanyakan enak kuma kawin ah jeng batur anas aing tersumping menyawa jeng batur mas sumping urang
jadi gede gimana? Kunaon mana teh jadi ke sini ya? Allah, sugan teh jadi meuleutik Kang, gimana gede. Miner siapa? Kunaon mana teh kasih ke Satria teh jadi gede gimana Kang? Gede itu kira-kira. Tepasna ge sarua jeung Imah Abdi. Nah, sateu minder ku Imah atuh. Kira laki mah kudu wani. Kajunting itu awe jelema beungar urang jelema teu boga maju we geus diusir. Oke, okay, Tang, sebuah lagu, Tang. Yo, Radio Mara di Bandung bersama saya Kang Ibing di sini. Come on, baby. Buka pintu. Mama, kenapa sayang? Obatnya pahit. Lebok. Aduh. Aduh, dikira-kira ieu mah. Anda memerlukan penerangan tentang masalah-masalah sek, tong didenge. Jorang, sia. Sek diceritakan ke batu. Naonan maksudna? Dosa. Montong, dosa. Rek kitu rek ieu kumaha urang? Sek mah tukur bebeja, hayam geus nyahun pirak urang teu. Didenge teuing. Cuman. Halo. Halo. Sana saya. Ibu Wati. Bulan. Ibu Wati. Ibu Wati mana? Di Polres. Ibu Wati di Polres. Polres mana? Bandung Tengah. Bandung Tengah. Tengah mana? Tengah. Mana ibu? Ibu Wati bari naon ibu ngimengi kieu mi kukulintingan keneh dina telepon. Tadi ngawaler nu tadi. Naon teh Bu? Anu tukang beca teh ya. Mohon. Alimun teh eta napa pagi bana? Oh, bana pas pagi. Nya mangga apa Bu? Lah. Ibu menik peratusan pisan ke tukang beca teh. Karunya tuh. Mohon mangga. Abi gaduh ieu. Ya. Gaduh naon? Naon Bu? Ari lemas na mencret naon? Lemas na mencret. Lejur sanes. Lemas na mencret melejur meureun. Naon atuh Bu? Rubak. Bulan? Rubak. Rubak nah. Kan tarang ngagule tuh. Allah bukan rubak. Kamu tahu ya hari ibu? Nggak rubakan? Mohon, mangga lah kumah ibu he. Nama langsung pede lah. Mohon, mohon. Mohon langsung pede. Mohon. Penuh daki. Saya mohon. Mohon. Atur mohon ah ngada sana nalami. Mangga, mangga Bu. Ngesek-ngesek nih. Mangga, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, para pendengar, cikgu itu tong telepon wajah kita liur. Kumah itu. Aika salah kita nara telepon ibu tak aika abdi telepon wae. Kumaha itu sok teu paralu kieu. Halo. Halo. Halo, naon itu? Dokter Hani. Mohon. Kumaha sehat? Nah, nanyakeun sehat ka dokter. Ongkonya orang dokter celenggeung sehat. Ya heeh dokter mah sehat. Ari sehat teh aja gering. Dek, sis lieu. Kumaha aya kana tetarucingan? Aya, aya. Naon? Sok teguh. Cing sok. Sok, tah. Sok. Sok. Ya sok. Ya sok. Ya abdi watuh. Nya sok. Kunaon sababna anu jangan-jangan bet manuk? Sok. Tos. Ya tos tetan. Lamun muning nu jangan-jangan. Are kumaha lieurna? Enteup dina kenteng hayang bubuk. Kumaha budak teu kasadaran pisan. Sareng ka pabume nya. Teu rucingan mun digampang kitu. Nah nu jangan-jangan bet manuk. Lamun muning maneh riweuh. Sabab anu amon Kang Ibing ngencar. Lamun anu Kang manuk Kang Ibing jangan-jangan mah alus. Alus. Hiber ka itu ka dieu. Hah. Oke. Okay. Para pendengar, ini saya punya sebuah cerita, tapi ceritanya bukan cerita heureuy. Ini serius kok, ini jadi bahan pemikiran di saat-saat malam begini. Abi teh rek ngadongengkeun masalah tukang celep. Iya, iya dongeng serius urang teh. Kacaritakeun teh kieu. Aya bangsat maling naik kana loteng. Kana loteng, tah. Naik kana janela loteng jigana janela na teh geus bobo mun teu kurang bener nerapkeunana eta bangsat ti soledah tragrag pae bapana bangsat protes nu boga imah dituntut ke pengadilan menyebabkan kematian anak saya. Wah sanajan kitu kieu-kieu ge hese tetep kudu dihukum gantung. Tapi cek nu boga imah henteu salah abdi, anu salah tukang kayu nu nyeun janela, sebab abdi mah hayang nu kuat. Nah atuh bet goreng
dipanggil tukang kayu, akhirnya diputuskan tukang kayu kudu dihukum gantung. Tapi tukang kayu nolak. Lain Nabi nu salah. Anu salah eta awewe nu gigireun imah. Lantaran mahena kaciri make baju oranye muni hurung. Dipanggil awewe, maneh kudu digantung. Cek awewe, sana salah abdi, nu salah tukang celep. Da abdi mah hayang nage nyelep baju hejo. Nah, jadi oranye. Dipanggil tukang celep. Maneh kudu gitu tukang celep geus nolak itu kada teu bisa, akhirna tetap tukang celep diputuskan kudu digantung. Dina poe digantung itu tukang celep. Ayo tukang celepna jangkung, gantunganana penek deui. Atuh beuheung beuheung teh tedaikeun ngagulawing, tedaikeun hirup, tedaikeun pae. Bebeja ka pangadilan. Kumaha cenah laksanakeun gantung? Parantos Pak, mun teu bisa pae. Kunaon? Tukang celepna jangkung teuing, gantunganana penek, ngambek atuh cenah nu di ngadilina. Beleguk-beleguk ting, nih anak tukang celepna. Tukang celep nu penek. Mana keur nyelep we jol di bawah we aya mana digantung naon dosa abdi penek sia ai gulawing di tukang celep nu penek digantung barang geus beres ngagantung ceuk pengadilan tah mun kieu mah karaos adil ku sadayana tah deuleu eta kacipta tukang celep penek hayu milu-milu we gantung we naon dosa abdi penek aduh wah eta mah tebis atuh ngan gara-gara penek pungkul kudu digantung sabaraha loba sakarunya si Ubun atuh penek kudu digantung nah kira-kira keur mah kudu si eta mah nah ampun urang mah tayeuh aya dongeng deui anu ti kampung balanya ka toko laha lohol lalapan di toko teh sok aya ieu teh paragi ngagantungkeun baju nu beboneka anu tina kai. Naon lain boneka jejelemaan tina kai pa diterapan baju urang kampung teh bodo ngalibat kayaknya make jeung punten punten bapa kalangkung tenemalan bae sombong pisan engot jelema disamburkeun dicabak euleuh geuning kai aing beleguk atuh kan di moal katipu ah asup ka toko sejen nu boga toko aya jeung buta jeung naon keur nangtung we moal katipu sia kai aing geus sarua pletak diteke rasa ku sehat panjang itu beleguk nah para pendengar tukang celep penek jadi bahan pemikiran keur nyelep ngeunaheun aja gurudug di bawah ayo ayo ikut ke mana Pak digantung ayo kelepatan abi naon penek aduh ah nyet atuh sok rupa-rupa wae halo halo ya on ya mang cai sarang saya beda terusingan ya mangga naon bu ya cenah naon ku naon ari masaka huisan anu handap henteu kang ding deh ai ibu mangga beki wengi teh beki ngacaprak ieu teh buka ari mun teu terang teu terang henteu ah piraku da bikin teh kang ibing henteu ari mun teu terang nya teu rumah saya teh tarucingan yang terang teh henteu saya teu terang abdi mah begitu mohon du sieun Mohon ya, nih teh. Nyaan, ibu asyun. Mohon apa sih, teh? Mangga, mangga. Eta ibu. Sok kita taruh cingan nyalira ibu dirinya. Duaan. Sereng sahawe, ta. Halo. Halo. Sereng Kang Ibing. Mohon. Ya, abdi, Pak Dudi ya. Mohon. Jadi yang Bandung, kita taruh cingan ya, Pak Ibing. Naon, Pak. Naon bentana penjahat, sarang penjahit. Nah, duka A sereng I, pengintan. Eh? A sereng I. Ah, nyat. Naon atuh bentana, Pak? Yang terang. Mohon. Upami penjahat mah, upami penjahit mah kan sok ayanya penjahit naon bisa penjahit ibing misana ya yuna aya amin ari penjahat nama ayam berenya penjahat ibing itunya ya beres mohon aduh pak sugan abis terpikiran ngingkir jadi hayang liur ke abina ge pak abi ge liur sami mohon mohon ya ben, urang bagi-bagi tugas salah abi penjahit bapak penjahat itu benten abdi mah Abdi mah Abdi namanya teh. Mohon. Abdi mah terus Abdi. Naon? Ya liur ya terus lah. Ay. Abdi. Dugi kaki tu na ya pendengar mar. Bapak. Liur baby. Mohon mangga mangga. Upami badai kena ukur radio. Entah nuang obat nyamuk lah. Kitu tak akibat. Gusti, aing baru tanya kapang liurna jelema di Bandung teh abdi nah aya deui bapa.
pusing-pusing serangan di jeun serangan. Terus lah abi geulieur. Halo. Mun napa nyai ceur munya abi geulieur. Halo. Halo. Sang Ibu Lola ieu? Sanes. Duh, da bae. Teu kana dijawab da pasti sanes. Munya Ibu Lola mun ngegerem. Ieu mah Ibu Lolep. Rasa Erwin tadi di Pananwangi F8. Mohon. Ada namanya teh beureunya. Mohon. Eta tinggal wae. Nuhun. Tong nyebut Mang Ibing si warga Pananwangi mah maneh. Hayang dipecat. Aya naon-naon? Ya, untuk karujingan naon anu hideung sagede muning amis. Aing mah anu hideung sagede muning amis. Tos. Tah, teu taluk muning di balur ku Cigula. aing mah. Cing naon sababna lamun narik bulu ku sok muning tah eta karujingan abdi mah. Mun ku gajah beratkeun. Teu bisa, salah. Ah. Mun ku marmot kudu sabara juta. Marmot titita narik buluku 80.000 geus 2 juta marmot ngan ngagonyok ke dirinya teu maju-maju. Aduh. Ulan. Marah. Mun marah. Nanti. Naon? Jangan damai. Ulan. Ulan. Jangan marah. Mun. Atau ya nanti hayang anu pambeuhara sa Bandung. Mun. Biasa. Tapi ari untuk angan hulu sudah pendek. Alah. Teu naon, Pak? Tus. Eminya. Nu mangga-mangga. Buangan Pais Giribing. Mangga-mangga. Hakan ku maneh. Aduh. Apa nih sepatu ngarajang rung sok make hak? Eta mah dicalukan tukang sewa sepatu mah. Mangga, Mang. Ieu sepatu ya. Naon, Mang? Sok hakan. Ah, buulah kitu acan hakan. Nah, ada ukuran bari tunggu-tunggu digayem we sepatu. Ay ay. Pasangkeun hak lain hakan kitu. Cing Mang tulungan di hakan. Alah ibu teu ka sangem. Ah, mana tukang sol teu sangem sok-sok ah. Sok duit ngeuleu bareur sabaraha sok hakan. Pikir-pikir butuh duit di hakan. Geus biasa bola ka karang nu bagana ngaulang. Mari Mang 1000 hakan. Aduh, Gusti. Ah, rupa-rupa wae aing. Ling. Ulan. Aing aya dong, Ling. Mohon. Ya ceritanya aya kejuaraan, ya kejuaraan. Ya ngagunakeun pakarang di sadunya. Mhm. Majak-ojak. Ah, geus kitu. Di Cina ngawakeun ieu santai. Udang dinya. Mhm. Put-put-put Cina samangka hiji teh bisa jadi tujuh nya. Mhm. Oh, itu kerasurah di Jepang wah samurai itu kirah di apel di dia tadi adeknya kirah di nanaon apel ngaceng dua datang mati orang ya peserta di Garut biasa rengit atau terengapung sahabat sekali set rengit ngapungnya ngapung anger. Nah, tapi nak itu juri itu ngeriung musawarah itu entah si orang Garut kata ini juara ngibing naon margina ah sok naon si kang ibing nyaho lah naon barang disabot rengitna langsung di sunatan orang mau bisaan kesana rengit di sunatan begitu disabot langsung buntung bener ini kata lagu lah kata wali atu lah enggak mangga ulah lagu nanti Wan Abdurrahman wae lieur mah ya dongeng yeuh Sir Krismon yeuh ngabangi wae ya. Mangga mangga anu meriah iya lah ya. Mangga mangga sok gara-gara nyemnon ku mah bapak aduh urang menyaritakeun urang negro di padang pasir teh ningan aya penduduk negro di padang pasir aya padang pasir. Eta mah jago-jago sadunya pan pameran kembang sadunya. Waduh, Indonesia bunga melati kaharup kepro. Jepang sakura. Jauh orang Belanda, negeri Belanda tulip. Waduh, ya orang negro eta di padang pasir aing naon da tumbuh-tumbuhannya. Jo porosot buligir, lumpang we. Ini namanya kaktus. Kaktus. Cek dewa nyuri teh mingus ya. Ari ulah kembang mau dimaksakeun. Hayo mana ngalengkah kaktus. Kaktus. Pada orang Indonesia kaharep bunga melati kepro. Jepang sakura. Belanda. Belanda tulip.
Iya, iya orang Padang Pasir Negro ripu. Aing kemang naon da bae ka mun tatangkalan jo porosot teh buligir. Langsung we bari leumpang agegag kaktus. Kaktus. Di mana-mana hejo. Di mana-mana geus ya kaktus mah hejo. Di mana-mana ya kaktus berdebu. Alah kaktus rupa-rupa wae aing mah. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai Bing, abi lagi dongeng. Naon? Kieunya Kang Ibing. Ya tenang, rencangan barudak sebenarnya. Sebenaran eta mah teh nanti di kan lamayna lada suing. Ah, pas dia nana teh orang tuana teh sakit. Mohon. Ditaros kumaha kayaan mamah teh ayeuna? Cenah teh meningan, cenah kitu. Oh, alhamdulillah atuh hari meningan mah, Jang. Nuhun Bu meningan. Syukur alhamdulillah. Oh, maksudna meningal bener nya Bu. Ya, ai dirapatkeun cenah ieu nana lamayna meninggal goblok cenah kitu. Ari ibu kumaha ibu teh? Deugi ka kitu na ibu eta ngene emosional kitu. Aduh, kana sambutanna. Aduh, nuhun kana sambutan ibu anu pinuh ku semangat perjuangan ye. Merdeka. Halo kaktus. Lagu laki lamun awe naon ki? Alah geus dia laki lamun awe naon? Hah? Lamun awe urang negrona naon? Deuing atuh. Hah? Duka. Abi pasti. Abi budak karucingan ye. Naon? Buah naon anu pahang pahit jeung sebel mun didahar teh? Buka tuh naon tah? Taluk teh. Taluk. Buah baling bing. Itu mah urang we tarutingan tarutingan urang. Kaktus. Ta baling bing hakan ku maneh. Make jeung dibaca-bacakan radio hakan baling bing. Kaktus. Halo. Eta mah euy aya supir cenah supir bus. Penumpangna teh aya mun 60 mah. Mangkaning kela-kela. Eta mah jalan-jalanan sisina teh jurang wungkul jeung bulak belot. Eta nincak gasna teh kira-kira supir 120. Penumpang ting jerit, "Pir, tong tadi teh ngatu paur, cicing paur mah juga abi peureum." Kakarak sarerea reuas. Si orang nyetirna teh bari peureum. Atuh sarerea kagepeng. Bing, Bing. Halo. Halo, Bing. Naon? Aibing tadi cerita ya orang negro teh nu ieu teh. Naon? Teh boga cerita orang Sunda ieu mah nimpa ka orang Sunda. Naon? Di Surabaya kan kereta api ke Jakarta apa? Ada itu kan? Kereta api kan bahareup-hareup. Nuhun. Sok nantinya bisnis. Oh, beda-beda teh. Aya orang Irian, ya. Aya orang Sumatera, aya orang Sulawesi jeung orang Sunda. Terus? Orang Batak kan orang Sumatera teh. Aduh bang, katanya daripada kita melamun begini saja, lebih baik kita ngobrol. Sebelumnya kita kenalan dulu. Katanya. Kenalkan saya si Singa Mangaraja, cik Manente, cik orang Sumatera artinya. Mohon. Terus cik orang Irian Jaya, saya Kambuaya. Katanya. Terus cik orang Sulawesi teh saya Singa Dilaga. Orang Sunda bingung. Uluh kabeh batur pikasieunan kabeh urang naon cenah. Abdi ora sawah. Eta mah teh aing dongengna ge. Pek-pek urang. Tah, aduh. Naon eta bututan tetang eta karunya telepon euy. Tang. Urang mah. Duh, sieuh ampun aing mah. Ha, rupa-rupa wae. Halo, Aibing. Halo. Lu jeung tepang. Mm-hmm. Ada tarucing ya? Besok naon, Bu? Iya. Ku Allah di benduan, ku tangga di benduan. Ah, geus, eta mah nyaho abdi ge teu kaci entong. Naon? Geus mung. Henteu atuh moal atuh mung. Moal eta atuh. Moal eta ampun. Ampun, iya teu naon mana teh. Ampun, ampun naon urang mah. Sanes keamanan. Jadi lap deh tarucing. Geus, kumaha urang ngadongeng heula seutik. Urang Sunda ti leumur teh anu ka Jakarta. Ampun. Yang tanya bahasa Indonesia, aku mah ngeren ke nana. Kabeneran pisan tadi na di nama mobil tadi na bus tu nengah jajar. Ayah orang Padang, orang Batak, orang Jawa. Pala bah jalan di Ponorogo, orang Jawa ren. Yuk di Ponorogo berhenti. Ren. Terus ke Kebayoran, orang Batak berhenti di jalan Singamangaraja. Singamangaraja stop. Pala bah ke jalan Imam Bonjol, tak orang Padang. Imam Bonjol berhenti. Cik orang Sunda, oh di Jakarta mondek. Eureun teh kudu nyebut ngaran pahlawan masing-masing. Mana teh kalau tidak ajar sejarah. Saha pahlawan ingat teh jago di lembur na Abah Wiranta da Gorowok teh cenah.
apa biranta? Apa biranta? Jadi dengeng aku kena terus nyerenteng. Hei, apa biranta? Tidak. Semaruk nanti bakal terkena murid. Apa biranta? Iya, biarin. Aduh. Ah, aing mah. Hmm. Eh, di mana ta? Halo. Halo. Yuk. Iya, Kang Iwing. Ih, sang ibu lola ya. Aneh. Jolik ibu lola we. Iya, pada ngehaturkan salam ke Ibu Uis, sarang ke Pak Asep di jalan tol. Ke Ibu Wiwin, wilujeng seserian. Okay. Eh, udah di jalan mana, Bu? Di jalan tol. Tekingin, tekingin. Wilujeng seserian. Sana di jalan tol, sana. Nah, di jalan mas. Alih. Tekingin buat jalan tol? Jalan mas. Atau sakit, ya? Mangga, mangga. Ih, sarang ibu saha? Ah, ibu saha, woy. Oh, Ibu Lola. Aneh, sah, Ibu Lola. Ah, imbung disebut Ibu Lola, mah. Baik, Ibu Lola bager dah. Ibu Kat. Mohon, mohon, mangga, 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 mangga. Ah, para pendengar di mana, dimanapun Anda berada, selamat mendengarkan. Halo? Halo? Ih. Yuk. Udah capek, tadi ngecebrek, wae. Ah, sabius udah menang gaji. Nih, pada capek kemana di gaji? Gaji mas? Ah, agung atuh. Nih, ampun, eta tadi menghasil. Bu, ada ibu naon atuh ngadangukeun bae? Teu capek, teu cepil. Tunuh. Tunuh maes. Ari ibu, tunuh teu teleponan bae kieu. Teu sadar, ibing na teu gandeng wae. Atuh tanya pareuman radio atuh. Atuh da nya nyeuleuk wae. Nyeuleuk wae atuh. Puas. Halo, mangga ibu. Ibu. Lagu Kang Bingnya. Kenal lagu? Nungkeun-nungkeun meser. Halim tegar sicis. Mangga, mangga lagu non, Bu. Naon aku mah Kang Ibingnya? Oh, kumaha abdi mangga? Kaosan nya. Mangga, mangga. Yuk. Mangga, yuk. Siapa si ibu itu teh nyaho ngaran lagu sebenarnya mah. Nungkeun lagu naon we? Da teh nyaho ngaran lagu mah. Rupa-rupa wae duh urang mah. Sok ingat nih bertai lagu itu jika nunggu ewe kerenya ralung bertau kos ngerti duh ayo do re mi fa sol la si do do re mi fa sol la si do ngaro cik berarti si Ujang kabeh lagu cek si Ujang teh cina gini nganti do ti urang Sunda si Ujang yang bodohnya gitu bertau coba cina do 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 du lele tu urang Sunda ah si Ujang mah ampun Gusti. Ingat teh bahwa lainnya bodor eh rame-rame teh kudu eh si Ujang ngerasa bareng teman duk ngebodor teh biasanya sok keluar teh si Kusman heula terus si Wawa almarhum si Patah si Ujang karek uing eta mah si Ujang bareng rek der pisan dipanggil grup lawak da kabayan aduh abdi mulai sebeteung abdi kabayan ka bujeng mah cek si Kusman teh bu atuh sia teh si Kusman ngebodor teh si Wawa si Ujang kan angus kene urang nepikeun ka geus beres kabe eta geus beres ngabodor kabe geus dikeprokan si Ujang karek pucung mul eta si Kusman bari ngitung bayaran tah salah we si aing mah bayar mun aing mah ngabodor ka harti haisian tanya anu kacai we dibayar aduh si ngabatos eh wah watos aduh si Ujang was urang kungsi ngabodor teh isuk-isuk yang grup kabayan pengalaman loba si Kusman pupujieun meme naik panggung ngeleut bir bari can sasarap bari can sasarap eta mah keur ngabodor jeung kuprak lagu nu lajogor sulak diri atuh urang igel-igelan di tempos woi bayanaan woi di parayang parayang waduh keprok protokolna sukses suksesna batur aing kepaean aduh. Ah, geus waas. Barato kungsi ngabodor mah dibejakeun di mana-mana mah. Tamah nyaan teu rame pisan euy. Si Kusman, oh nu seuri. Si Mang Pata, si Ujang, si Wawan, pika urang, oh nu seuri keneh. Geusna kakara ka harti tah. Nu di ruangan eta teh jawab kabeh. Cek panitiana, "Mas, kenapa pakai bahasa Sunda?" Kita enggak ngerti. Cek si Kusman, "Ya, gemaela." Gemaela. Nasib. Nyesok waas sebuah lama lah. Untuk Ani, salam sayang dari tahun 40 tadi ada si Ani tegelis ya ini GR si tepat tuding-tuding tong kabi wae atuh cenah tudanya dah ada ngikir karunya Yeti juga yet cuma yet salam cenah tibirawan yet Yeti kudu bangga artinya jarang jelema nulipi kabogoh kukunyuk teh
Oke, okay, untuk Barudak Damas dimanapun berada, untuk Pusher Dado, selamat mendengarkannya. Di sini Radio Mara di Bandung, saya Kang Ibing di sini. Ladies and gentlemen, song for you. What kind of song you prepared to? I don't know. Yeah. But if you want to hear my song, please call me. Ah, not ketang. Kuma mani we. And sebuah lagu non jelas tadi. If you go away, yang terjemahannya ketika angin berhembus. Kumain we. Sok lagunya. Yang selamat mendengarkan. Malam semakin larut. If you go away, and what you know, what is the meaning of if you go away? I don't know. Yeah, because kaki, because sang-sang. And this song only for you, for someone who hear this song. Good night, baby. Baby Bagong, Baby Bagong bayangan. Ayo ngomong ini Belanda gitu teh. Sok ingat di urang lurah zaman bahulu atau ini ketuan-tuan Belanda. Lurah, cobi juragan pangmilarian kan istri. Aduh juragan, ini mah di desa. Istri nage gararing, sawios gararing, gengke ku juragan di basean. Juragan goblok. Sawius gararing oge. Juragan. Engke ku juragan dibasean. Nah, sia teh kabina-bina ting abong kolonial maneh teh. Aduh. Oke, ada di sana teman-teman. Go away ya. Untuk anak-anak Damas dimanapun berada. Adik-adik aing, Yeti, Ani, Neneng, semuanya selamat mendengarkan ya. Untuk Neneng Geblay, barangkali masih ada Neng Cager dari Kang Komeng, Kang Didin. Masih ingat katanya bagaimana dulu kita bertempur di Vietnam. Untuk Didin Burhanuddin ya, yang sekarang ada di Surabaya katanya. Oh, Neneng Sucitra maksud saya. Bukit jauh. Alah, mana Jek, apa kabar? Kabar udah kelamas besok yang siri ayah, ada ingat ayah. Udah si Iwan Nong main film. Datang syuting siap, mana can datang ditanya kena punter kan abdi nyablon lah. Kalau bintang film nyablon. Ari Bogo, kade sirat nasari, mana tiai nyonan sablon kantong. Sabar aja teman batina, alhamdulillah kan tina 150.000. Wah, beak udud euy. Nah, jauh si Hendra Sarwana atau si monyet teh. Geuleuh aing. Kontainer. Nya, nguruskeun teh. Aduh teh salah latihan kan aya masalah kontainer. Jauh si Nanang Sarwana. Ari mah kan teu teh salah latihan mah ujung udah canggih gar. Jadi sirina teh. Aduh, jauh si Bobon jeung si itu nguruskeun ka Jati we. Di Jawa Timur aya Bolo Dewo cenah. Aya orang make mahkota sih teh ngawadu kawinan teh ting Bobon. Lah, da masih resep we. Baktuna di garawe ngalalantor tinggal riung mun ka sekretariat. Tah kitu aya jelema loba beunghar teh. Teu ka harti, jauh si Nanang pangurus puseurna subuh-subuh geus nagog dirinya bangku. Alah, dik naon sih teh aing dicinta kana organisasi teh kitu-kitu teuing. Ampun aing mah. Aduh, geus di tapi Kang geus dileung di ku inungna geus dileungitkeun di lemur awina mah. Nanang, Nanang mana nya? Cek holotna teh teh. Mun sia napa teh anan. Cenok leungit mun teh ngasih Nanang mah kalaka. Nanang mana nya? Asa-asa pernah mendengar. Aduh. Alah, malu ngiteun si Nanang. Tanyakan ke kolotnya, ibu tera kai calon ku Nanang. Ah, nanda suur arang mandi dia gitu. Pernah hidung ibu. Ah, nanti kena dipilarian cep cina di dia gitu suur arang mah. Oke, okay. Untuk anak-anak Damas dimanapun berada, untuk ibu Lola, ibu gurunya Anu itu, untuk Dudi atas Kermit, mah.
bandar Erloji teh tetep rarubuh. Mana yang maju Erloji teh, aduh. Ulah wartos ka sepuh abis cenya. Meli Erloji, Erloji 300 dijual 25. Dijual 50. Bisi sepuna kadangu. Bisi sepuna kadangu tah. Kita gitu. Kita demang urang teh bapana teh we. Tamang tah si di teh duh ampun nu ditaripu wae ku bodak teh. Kira-kira gara Erloji nu di luar negeri teh nu jalan 50. Munya Rolex 50 sigan kan teuing-teungeun jeung dibayarna teh isu. Nganyuk. Ah, si Rudi mah geus parupa wae. Ah, oke, okay. Untuk seluruh pendengar di mana pun berada. Selamat mendengarkan Radio Mara di Bandung. Saya Kang Ibing. Cheerio.